Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan Wirujeng Sumping Baraya Sadayana Mang Ridwan Bade Ngadongeng Baraya. Aduh nyanak judul nyeta Jurik Nagih Pati. Bagian kahiji anu dikarang ku Kang Rudi Yansah. Sorak nak mungguh patempalan, mapaisan alam ti peuting anu simpe. Angin peuting ngagelebuk tarik pisan, bati ti pagawean jalma anu nyarang sangka teu tulus usum hujan. Juragan somat katut ku hajah ati, karek cerengkat ngobrol harita teh di rohangan tengah imah. Ngobrol jeng anak minantu Neng Lintang jeng Ben Yudi kalawan loma naker dina ngobrol nate. Kolot anak masing-masing geus arasup ka jero kamar tempat maranehanana sare. Jeng deh teu aya nu apaneun sigana teh. Lamun di luareun imahna harita aya sababar orang jalma marake tareko sideung nutupan. Kabeh pating harewos di tempat anu poek. Torojol saurang nyamperkeun mere laporan katilu urang baturna harita teh. Kabeh imah juragan somat teresa are euy. Kabeh geus asup ka jero kamarna. Geura siap-siap mancen tugas euy. Hade naha tembal anu saurang euy. Jeung sanggeus puguh kitu mah opatanana terus salempang ngatayep ngadeukeutan ka imah juragan somat anu memang geus mimiti sare tibra. Urutrak panto hareup rujat koncina dicokel ku salah saurang maling anu memang boga niat arek ngagarong ka eta imah juragan somat. Jendela kaca kamar oge harita peunang dibuka ku saurang deui engselna coplok celeng celeng opatanana terus pating gara celeng ka jero imah juragan somat meh bareng ngaliwatan panto hareup jeung jendela kamar anu secara teu langsung geus ngagaruahkeun Den Yudi tina sare. Jejing sia goblok, montong wani keras sia. Jejing aing rek paling ieu deuleukeun ieu ku sia. Ieu bodog geus antel ka peung sia. Lamun sia loba pamalah, dipencit sia ku aing. Moala sasa. Bangsat anu memang puguh geus lihei dina tindakanana sakat sakilat bedog dina leungeunna nyaho-nyaho. Ngolebat antel kana beuheungna Den Yudi anu jol gempeur bae bingung kudu ngalakukeun naon lantaran Den Yudi kapuru kasima ku eta kaayaan. Aya naon ieu teh? Saha maneh? Montong ngagaguh pamajikan kuring. Buru bebaskeun. Jeung Den Yudi rada mencrong oge manehna ampek. Waktu nempo pamajikanana anu keur sare tibra, jol dibekem. Ku saputangan obat bius, kuno saurang deui ngajadikeun Neng Lintang terus kapiuhan tina sare. Sareset beuheung Den Yudi getihan bari perih. Sabab maling ngahaja nekenkeun eta bedog bari ngancam ka Den Yudi. Si hayang salamet pamajikan sia ha? Coba tuduhkeun di mana duit jeung perhiasan nu sajena. Buru tuduhkeun ku sia. Montong loba leleda. Cok sia, burukeun. Itu di jero kas. Jeung lepaskeun heula kuring, lepaskeun. Awas sia, lamun bohong. Lamun bohong sia peuncit sia ku aing. Ieu beung teu yeuh. Bener. Bener kuring teu bohong. Pek teangan, bisi aja terpercaya mah teangan tanya, gerada. Tembal Den Yudi, bangun anu pasrah ku eta kayaan. Atuh eta dua jalma maling teh gancang mariksa kas anu memang di jerona eta kas teh aja duitan sababaraha gepok, 100 ribuan, jeung emas dicepuk
ditemukan kene harita teh dikerit kabeh. Teu nyesa ku eta dua jalma teh. Sedengkeun anu duaan deui harita maranehna jongjon ngabudalkeun eusi lomari sabab bisi aya keneh barang anu kaliwat cenah. Malah kadahareun-dahareun ni paraok bari diharakan dininya keneh. Mungguh taya kasieun lamun seuk kapangih teh ku pribumi. Sabat keur kitu sarenteng ti jero kamar aya nu datang. Oreng juragan Somat anu harita lilir tina sarena. Bari kaya nu lungguh keneh, juragan Somat kadenge manehna cumarita. Waktu kabireungeun ku manehna harita aya bangsat ti jero imahna. Aih, dasar bangsat uyahan. Wani ngagarung ka imahing. Awas ya. Ceuk juragan Somat ngagorowok bari ngagentak manehna ngajewang gagang sapu anu nangeuh di jero panto. Maksudna arek tuluy dipake ngakebuk tomong bangsat tapi orok kaya. Juragan Somat teh kayaan memang geus kolot, hengker ku tanaga bari kayaan lulungu kene. Ngajadikeun manehna kapiheulan babar teu nolih kana mibahayaeun. Sarenteng geberes juragan Somat anu arek ngahebatkeun gagang sapu kana tomong maling teh teu bisa labas gerakanana sabab peuteungna kaburuk ditumbles ku pedong musuh parat ambles tepi kana tong. Juragan Somat tuluy ngagero meusan nahan kanyeri. Bungan sia loba tingkah. Jadi sia dipodaran ku aing. Gradoy, kabeh kamarna sakalian. Anu buka imah palehan kabeh. Nanti walti si litang anu ulah dipayan awas euy. Ceuk dulungan kitu cenah tah. Siap lah, siap lah. Tembal baturna harita anu langsung ngagedik ka jero kamar. Dituturkeun ku baladna anu sejen. Anu harita langsung salasa urang nyebut bedog tina peuteung juragan Somat anu tuluy ngaluhuk mandi getih. Bareng jeung kitu anu moal bedog rikat harita manehna nyabetkeun deui bedog kana tarang Bu Ati. Sabab Bu Ati kasampah geus hudang tina sarehna harita teh. Sarua kagaruahkeun ku sora juragan Somat anu mageruk nahan kenyeri di tengah imah. Set, polebat, bres, cungkal. Bu Atik harita ngacungkal kana kasur bari kaayaan tarangna anu ngakeuang beulah baloboran ku getih paeh molotot. Sarta meh kabeh laci jeung lomari di bukaan ku eta dua jalma dicokotan eusina lamun memang barang-barang berharga unggul kabeh pasti bakal dirampit taya barang sapeser oge anu disesakeun ku eta opat jalma mangsa ngarampung ka imah juragan Somat. Kaasup nyawa anu boga imah meh kabeh dibinasa ku eta opat jalma. Pon kitu deui den Yudi nasibna sarua teu beda jeung juragan Somat. Sabab manehna sempet ngalawan jeung jiduhan kana beungeut jalma anu tadi ngancam ka manehna. Najan teu langsung antel oge kana beungeut sabab kahalangan ku tarengkeusna. Tapi anehna teh ngan iwalti Neng Lintang Wungkul anu salamet. Nyawana henteu terus dibinasa ku eta rampog nu kateuing kunaon maksudna. Luyu jeung parentah anu jadi dununganna meureun. Neng Lintang kudu bisa dibawa hirup-hirup tur dipasrahkeun bareng jeung harta bana kanu jadi dununganna. Bos, kabeh parentah geus hasil dilaksanakeun nya ku saya yeuh. Ku saya opatan, Bos. Si Somad, si Atik, si Udi, pokona mah kabeh geus paraeh luyu jeung parentah ti Bos. Jeung teu poho, Neng Lintang oge geus aya di gudang pamberokan. Pokona mah tinggal neang, Bos lah. Jadi kumaha tah bos? Sukma tah wante kana pagawean kuring opatan ayeuna yeuh. Nalika geus baralik ka tempat dununganan, langsung harita maraneh opatan, maranehna opatan mere laporan sarta setor panghasilan kanu jadi dununganan. Kitu nate sabari jeung Daryuk dihanap dina tehal. Sedengkeun anu jadi dununganan mah harita teh keur diuk bari ngabaheuh kayu dina kursi sudut.
tingkahna asa pangrajana wae. Nyatang tu dewek ayeuna kacida sugemana euy, Komar. Maraneh kabeh opatan tetela. Bisa pisan dianalkeun ku dewek euy. Pokona mah alus lah, good. Jawab dununganana bari anger ngelepus udud. Si Komar kadenge harita ngomong deui. Syukur atuh bos hari suka mamah kuring ge jadi atoh yeuh. Pagawean kuring opatan tetela masih keneh. Bisa kapake gitu ku si bos. Nya. Nama hayana mah anteur dewek. Kagurang euy. Dewek hayang buru-buru ningali. Nah hasil lintang teh. Ayeuna masih keneh geulis gitu atawa henteu. Jeung geus sataun leuwih dewek sigana. Hayang patepung yeuh. Ayeuna dibere kasempatan ka karek erek ayeuna rek pangih deui jeung si lintang teh euy. Tah kulantaran kitu hayulah ayeuna mah. Antar dewek. Siap lah bos, siap, hayu. Kabeh hareupeut. Tapi bos, bari mawa arak atuh bos. Ka gudangna make up lain lah pokona mah anjir. Aslina pokona mah. Ah, sia mah. Apa wae kan kitu mah euy. Heug lah. Geus puguh kitu mah, lima anana tuluy lalempangan muruk ka gudang pangberokan. Pikeun mariksa kaayaan Neng Lintang anu masih keneh kapayahan teu inget di bumi alam. Widih, nyaan, kulis wae si Lintang teh euy. Komo bari peureum kitu mah, panuna luh, amboy, au. Jadi asa hayang kumaha gitu deh wek euy. Apalagi nemuah gitu kareweknya. Oh iya dewek si dalan anu kungsi ditinggalkan kawin tak kumanehna. Kulang ngajar teh. Dewek boleh tinggalkan kawin kumanehna euy. Bet asapir aku we. Make jeung pohon deui ka dewek. Dewek ayeuna kacida ngarasa sugemana euy. Sabab si Lintang ayeuna baris kapi milik deui ku dewek tah sigana. Ah moal ka mana pokona mah ayeuna. Lihat kan ku dewek mah tah si Lintang teh. Harta benana ongkoh tapi milik kabeh ku dewek anu kolotna. Kolot-kolot jeung dulurna modar tak kabeh ku aing puas ya kurang ajar pokona mah. Sertifikat imah oge bisa kaping milik deh ku dewek geuy. Dahlan kuat kumeta bibirna waktu nempo badan Neng Lintang anu sakitu kepelna teh. Dibaregod kana tihang ditalian ku tamang gede sapageuh. Sanajan geus kawin oge tetep pikeun dahlana. Neng Lintang teh geulis kawanti-wanti. Endah kabina-bina. Taya gantina pikeun dahlana. Neangan deui awewe anu sejena. Baris rog dahlan maju ka hareup. Ngacewang cai saemer gede. Anu ngahaja meunang mawa anak buahna kadinya. Bur! Cai saemer gede tuluy dibanyurkeun ku dahlan kana badan Neng Lintang. Mimiti tina sirahna anu dibungkus ku tiung sarta badan anu katutupan ku pakaian anu buni tembong rancucut. Lebah dieu pisan mimiti dahlan ngalakukeun tindakan nyiksa lahir jeung batina Neng Lintang taya ras-rasan. Bari Neng Lintang sorangan can apaleun yen kulawarga na kabeh binasa ku anak buah na dahlan. Sabab Neng Lintang lila kapiuhan. Sarta seterusna nalika Neng Lintang sadar tina kapiuhanana, rasa-rasa awakna bet kejed, hese digerakeun, suku jeung leungeuna, sabab di baregon. Tea ku tambang anu gede dihijikeun reujeung tihang. Tur mungguhing jalan hirup manusa mah, aya nu ngaturna. Aya kalana musibah teh terus-terusan taya kendatna. Karandapan ku korban anu mangsa dikakaya lahir batin ku jalma anu jahat. Saperti halna anu karandapan ku Neng Lintang harita. Dirina munggu dijadikeun pamuas nafsu wungkul ku dahlan teh. Dikilir kulimaan meh unggal poe diblak-blak. Ngejadikeun Neng Lintang oge depresi. Leuwih-leuwih jadi leungit kasadarana atawa
gangguan jiwa. Si Lintang teh jadi gelo ayeuna mah euy, aduh. Alias cepret. Ayeuna urang pikeun bae lah ka jurang soab. Geus eueuh pulmunanana atuh. Podaran we lah si Lintang teh. Memang eueuh anu dipiharep deui ayeuna mah euy. Tah, itu kumaha cek marne? Kalah siap lah, bos. Pokoknya mah kumaha bos lah. Dina hiji poe, Dahlan marentah kasakabeh anak-anak buahna pikeun terus miceun Lintang ka jungkrang. Jeung memang jalma kabeh geus eueuh rasrasan dititah kitu teh henteu talangke. Kabeh gancang ngurut kana parentah anu jadi dununganana. Neng Lintang anu memang geus ilang akal sehatna nurut bae deui nalika diolo teh ku eta opat anak buah Dahlan. Peting-peting acan harita teh, Neng Lintang terus dibawa init ka eta opat ku eta opat jalma kana mobil, muruk ka sisi leuweung anu memang deket ka jungkrang, sarta di sisieun jalan rajeg ku tatangkalan manigerde tur kerep naker meh satungtung deuleuh. Muruk waktu, opatanana ngeus nepi ka tempat anu dituju. Ngan bae kabeh masih keneh ngarasa panasaran sigana mah ku kahaneutan badan Neng Lintang. Atuh antukna samemeh awak Neng Lintang dipiceun ka jungkrang teh ngader we ku opatan digilir sakali ewang blaem blaem poharan teu. Sakali ewang di tempat anu loba rungkun. Tura sanggeus kabeh ngarasa puas mah Neng Lintang anu teu make lamak salamar teh langsung digarotong ku opatan. Tuluy digubrageun ka jungkrang anu memang dihanap eta jungkrang teh anu sakitu jerona. Tur nangtawingna loba batu galede jeung marencos tembong awak Neng Lintang ngalayang ka hanap. Siut! Suraning Lintang anu panungtungan kadenge harita teh ngajeritari marengan awakna anu terus nyeruwuk hanap sarta ngansa kerejep awak Neng Lintang kiwari kapanggang nyampai dina luhur dahan anu mencos. Neng Lintang harita paeh molotot. Bodar si Lintang. Sedengkeun kayaan di luhur jungkrang kadenge harita kupatan sareuri iblis. Dumeh ngarasa pagaweana teu weleh lancar taya gangguan naon-naon mangsa mancen gawe tilu jadi dununganana. Laju ningalkeun eta tempat bari anger we sareuseurian sukabunga. Sedengkeun wanci terus ngagayuh ka tengah peuting. Sora sato-sato peuting patemalan kayaning cihcir jangkrik ciang-ciang jeung cari cangkas malah hawar-hawar kadenge sora anjing anu babau. Angin ngakelebug nebak kana tatangkalan dahana pating arulang. Sedengkeun kaayaan dihanap bareng jeung pating laleosna eta opat urang jalma temong harita aya haseup ipis maju lalaunan ngadeketan kapelebah sirah layona Neng Lintang sarta langsung sumanding kana ragana Neng Lintang anu ngadadak hirup deui purileng panon Neng Lintang katemong tinggal hihideungna wungkul mencrong bari hurung mungguh mata pikasieunan keur jalmaan borangan tur nempo kana eta kaayaan. Seot teng kalayang pada Neng Lintang anu kapanggang harita tuluy lesot sarta langsung ngabelesat deui ka luhur terus pancuh nangtung di luhureun bibir cungkrang bari dina kaayaan dua sukuna anu geus teu napak deui kana luhur taneuh ngangkrong dua sukuna di luhur sarta kayaan jasa Neng Lintang
anu kiwari geus teu utuh deui jeung hirup deui teh tembong ngageuleuyeung maju lalaunan ninggalkeun eta patempatan tuluy marakayangan jadi sundel bolong anu tangtu bae baris nebarkeun hawa dendam ka jalma-jalma anu memang geus nyilakakeun ka manehna jeung kulawargana. Kalawan dibarengan ku sora serina anu nyikikik jasad neng lintang anu geus kaancikan ku arwah kapanasaran harita tuluy anjog ka hiji pilemuran guna pikeun nyingsieunan jeung ngaganggu ka jalma-jalma loba. Cangelek jasad neng lintang anu kiwari jadi sundel bolong atawa kunti kiwari ngacirim deui jadi ciri manusia anu geulis rupa pikeun ngalejokeun hate manusia anu memang gampang naker dibobodo tenyo jeung kagoda rupa badan sakujur teu katutupan ku kaen sahalai ngajanteng di sisi jalan nganti manusia anu memang arek dijadikeun korban khususna keur kaum lalaki. Eleuh mitra sadayana, waktosna kabujeng saep. Aduh, capek oge ya Mang Tuduan. Insyaallah dina sanes waktos atawa nepi dina dinten enjing gitu urang garap deui nya ieu dongeng anu judulna nyaeta Jurig Nagih Pati karangan Kang Rudiansah anu didongengkeun ku Mang Ridwan. Mudah-mudahan jadi pangbeberah manah gitu tanya panghibur kalbu tong hilap oge okay, yeuh baraya sadayana subscribe pokok namanya subscribe di channel Dongeng Sunda Mang Ridwan. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cagah.